Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur baraya di mana wae ge ayana. Aan napak dina ieu alas sancang nu disebut puser. Cek ukuran syariat kasajarahan. Tapi kade ulah salah harti jeung ulah tepi ka jadi pasya gara-gara sajarah. Sabab pasti ngaran sajarah aya wae perbedaanana. Aya wae ge bedana. Mun disebutkeun ku jalma itu pasti kitu caritana, disebutkeun ke ieu ge pasti kieu caritana. Tapi intina yakin ayana. Kan kalau lobaan orang kadang eta perbedaan nusuk kadang kurang-kurang nak jadi pimasalahkeun tong dipermasalahkeun anggap we eta mah carita anu mudah-mudahan aya hikmahna jang urang ieu sancang nu disebut puser tempat karuhun-karuhun urang sadayana aya di penempatan insyaallah ku hakatna Allah Subhanahu wa taala saha bae ge jalma nu napakeun kana ieu alas sancang maka bahasan elok kacida jang jalma nu wajajal sancang lamun eta jalma asupna ka ieu sancang mawa patekadan nu hade niatna urang saja syukuran ka Allah rek ngamumule rek ngajungjung tinggi rek nganjirkeun cahaya Allah dina ieu puseran sancang sok tepungan ku urang ieu sadayana alam sancang jig jajal ku urang mudah-mudahan didinya urang diuk yakin urang ka Allahna ngadoa urang ka Allahna sing inget bahwa di dia linuhung ku para ilmu karuhun-karuhun urang sadayana nu baheula maka di dinya insyaallah urang bakal kamaunahan kabarokahan katitisan tangtosna ku ilmu-ilmu aranjeun sing inget tong salah kaprah datang ka sancang itikad sing yakin urang ka Allah saja syukuran urang ka Allah diuk di sancang urang uga rek ibadah ka Allah mudah-mudahan ku kitu tangtosna urang teu kaluar tina jalur jeung aturan Allah Subhanahu wa taala saha jalma nu asup kana ieu pusaran ka sancang sanjana urang niat ibadah ka Allah syukuran urang ka Allah ngadoa dina pakat manfaatan mudah-mudahan naon perkara nu ku urang cantosna dipikahayang jeung nu ku urang dicita-citakeun ku Allah di subadana aya ridona sareng hidayahna Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.